nyebutkeun eta. Hukum adat netepkeun perkara sejeun. Tawa ngeuweuhkeun perkara tilu sejeun. Upedah parantos remen kapecakna sah sulaya jeung hanteu aya tapakan. Beres nyaritakeun hukum akal. Ayeuna rek nyaritakeun hukum adat. Beda akal jeung adat kacida bedana. Aya dina adat teu make akal, make akal nu dina adat mah ngaranna akal tabi'i. Ari nu disebut akal hungkul mah di dieu ieu minimal akal gorisi. Nu ngabedakeun manusa jeung sato nu sejenna teh da di manusa mah aya akal gorisi. Berarti di jelema aya akal adat. Da manusia teh jenis satu akal adat nama moal eueuh. Ngan kahade sok sanajan akal adat aya ngan saukur keur pengamalan dina lahiriah. Dina batiniah mah nu masang kuduna akal manusia yakni akal gorisi. Matak jelema mimiti disebut jelema teh lamun boga akal gorisi. Mana akal gorisi? Akal anu ngayahokeun kana sifat-sifatna Gusti Allah. Jadi lamun aya jelema can nyaho kana sifatna Allah, beungeutna wungkul jelema. Tatala wujud kidam bako disebut jelema, teu sakabeh nu katala wujud kidam bako disebut jelema. Dalain poe katala tauhid mah ulum dzakiyah karasa rasa jeung pikir diijikeun jadi akal. Jadi ngarti karena wujud itu maksudna. Aya rasa jeung pikir ngahiji disebut akal, si akal eta ngarti karena wujudna Allah. Tuh. Mun urang kana wujud Allah teu ngarti, malah teu bisa ngabedakeun wujud Allah jeung wujud lian ti Allah lain manusia. Batak aya wilayah adiyah, aya wilayah akliyah, aya wilayah syar'iyah, kudu paham. Ieu dasar dina ngaji tauhid. Lamun jelema teu paham adat, teu paham akal, bisa jadi bagian akal ku adat, bagian adat ku akal. Matak sok aya nu jadi jabariyah, sok aya nu jadi qadariyah. Anu jadi jabariyah sabab bagian adat ku akal, bagian akal ku adat. Atanapi bagian adat ku akalna. Eta jadi jabariyah, bagian adat ku akalna. Nu jadi qadariyah, bagian akal ku adatna. Mana bagian akal ku adatna? Bagian akal ku adatna teh contoh wareg beudeuh teh ku akal kapaneuteun teh wareg beudeuh teh Allah anu ngawaregkeunana. Anu jadi qadariyah mah kulantaran tadina lapar tuluy kuring dahar jadi wareg tah nu nyeun wareg teh dahar. Eta teh adat atanapi akal hanya kana adat. Bahasa adat wareg budahar teh akal mah tong boga tekad wareg budahar da wareg teh barang jieuna makhluk wareg teh dijieun ku Allah. Misti aya nu ngadamelna Allah. Gitu. Tak lamun jelema teu paham mana akal mana adat, kahade bisa jadi eta jelema ngece Allah. Tentunya Allah mah bisa jadi ngahina Allah. Penista agama, menistakan Tuhan teh tidak harus menginjak-injak Al-Quran ya. Urang bingung isuk dahar ti mana ge ngahina pangeran ya. Urang bingung kawin jeung moal kawin ge ngahina pangeran. Siga teu percaya ka pangeran. Ngomong jeung bingung hate ku kabogoh teu dibales mawean.
Eta teh ngece Allah eta. Jauh-jauh teh mana? Kuating urang unggal poe nganistakeun Allah gitu. Urang unggal poe nganistakeun Allah. Ai kanu ngaji Quran geram urang. Ari urang teu percaya isu ku Allah dibere rezeki umang lain ngahina ka Allah. Ngahina ka Allah. Hukum adat tetepkeun perkara saja. Nyaritakeun hukum adat kamari hukum akal. Maksud hukum adat hukum ditetepkeunana ku adat gitu je. Mun hukum akal hukum ditetepkeunana ku naon? Ku akal. Gitu. Lamun hukum ditetepkeunana ku adat berarti nu jadi hakim nanti adat kahade. Hukum ditetepkeun ku akal hakim nanti akal. Contoh hukum akal netepkeun wujud di Allah eta bagian akal. Netepkeun pare montok ku gemuk eta hukum adat. Netepkeun untung ku dagang, netepkeun wareg ku dahar, netepkeun tutung suluh ku seuneu eta hukum adat. Itu adat ali dina curug usik teh ku curug ku usikna curug adat itu. Jadi si usikna si ali teh jadi maklulah tina elat usikna curug. Adat bahasa gitu saja. Dari akal mah moal nekadkeun usik ali ku curug, moal jelema nu boga akal. Lamun jelema ngan boga akal, usik ali teh ku usikna curug, lain sabi aki. Eta jelema geblek geuning. Berarti aya nu bisa nyeun pagawean kana usikna ali lian ti Allah mana curug. Komo jeung nyebutkeun Allah mah cukup ngagerakkeun curug. Ali mah teu dijieun ku Allah gerak eta mah otomatis. Tina usikna curug teu arek curugna arek alina duanana usik dijieun ku Allah. Arek beres. Hukum adat netepkeun perkara sejen, tawang ngeuweuhkeun perkara tinu sejen. Netepkeun montok dina pare waktu adat jeung gemuk. Netepkeun tutung dina suluh waktu adat jeung seuneu. Hukum adat netepkeun wareg patuangan nalika tuang. Netepkeun seger genggerong nalika ngaleueut. Ditetepkeun eta hukum adat. Tawang ngeuweuhkeun perkara tinu sejen. Eueuh wareg sabab eueuh dahar, eueuh montok sabab eueuh gemuk, eueuh tutung sabab eueuh seuneu. Ada tek netepkeun atawa ngeuweuhkeun bade ijab bade salam bahasa mangke. Geuning ditetepkeun tutung teh ku seuneu, geuning ditetepkeun montok teh ku gemuk, geuning ditetepkeun wareg teh ku dahar. Pangna netepkeun teh sabab parantos remen kapecakna, mineng kapanggihna sabantas dahar sok wareg. Mini jiga ku daharnya da tadi mah teu dahar teu singeun wareg. Nah ai dahar jadi wareg. Pedah mineng we saban dahar sok aya naon? Wareg ditetepkeun wareg ku dahar. Jadi netepkeun wareg ku dahar teh ku adat netepkeunna teh. Saban pare digemuk sok montok. Jadi netepkeun montok pare ku gemuk teh ku adat ditetepkeunana. Netepkeun tutung suluh nalika antel kana seuneu ku adat ditetepkeunana tutung suluh ku seuneu. Adat eta mah. Kupeda parantos remen kapecakna sah sulayatna. Ciri sulayat Nabi Ibrahim pan dibeuleuh ku seuneu teu singeun buuk, teu singeun tutung buuk salamar-lamar aja eta ciri sasulayat. Malah aya jelema kalah beak saboboko batan seubeuh tuluy we dah. Matak lamun aya nu luar ti adat eta teh disebutna khawarikun lil adat. Sasulayana adat mah mising dina ngawarekeun oge seuneu teu aya tapakna, maksana lain tapak seuneu tutu.
maksana lain tapak dahar wareg maksana lain tapak gemuk montok sah sulaya jeung hanteu aya tapakna eta ada cara netepkeun mesti aya tutung dina barang anu kana seuneu tepung netepkeun tutung dina barang mah marek suluh arek baju urang dibeuleum pan tutup rokok dibeuleum pan tutup mun tepung jeung seuneu tawa netepkeun mesti aya montok dina barang anu kana gemuk adat contoh eta mah jadi ayatna montok teh nalika si pare adat jeung gemuk lain gemuk nu ngamontokkeun mah Allah jadi bahasa Sunda mah lamun arek dipericik ieu ngomongna Allah ngamontokkeun gemuk waktu ngamontokkeun pare waktu adat si gemuk kana pare gitu Allah ngadamel wareg nalika asup dahareun kana jero patuangan. Allah ngadamel ka jero. Anu ulah sangeunana ieu tereh-tereh ting montokna pepelakan teh digemuk naon digemuk Allah ya. Iya digemuk Korea gitu. Dan ulah menjadi teh Damal Allah na adat tilu rupana ngawujudkeun nu disambung ka hijina. Damal Allah dina adat tilu kabehna aja. Hiji ngawujudkeun nu disambung. Objek berarti nu disambung. Nu disambungna pare, nu disambungna teh pare. Kaduana ngawujudkeun anu nyambung kana pare teh naon? Gemuk. Katiluna nyambungkeun disambungkeun we. Jadi we aya montok. Parena, gemukna, montokna, KBG didamel ku Gusti. Malah jelemana ge anu ngantelkeun si gemuk kana pare. Allah nyeuna. Matak mana lian ti Allah? Matak gueirullah lian ti Allah kaon teh Adamu Mahdi eueuh kabeh. Nu aya Allah hungkul nya. Nu aya Allah hungkul. Itu. Lian ti Allah mah kabeh eueuh. Hukum adat kana tilu kabagina wajib mustahil wenang nu katiluna. Hukum adat akur cara hukum akal aya tilu. Hiji wajib adi, dua mustahil adi, katilu wenang adi, jadi cek adat. Ngaran wajib cek adat mesti ayana teu kaharti ku adat dina eueuhna. Kudu aya teu kaharti eueuh, eta wajib adi. Wajib cek adat mesti aya teu kaharti eueuh. Mesti aya montok nalika pare adat jeung gemuk teu kaharti lamun digemuk teu aya montok. Wajib cek adat mesti cek adat aya wareg nalika dahar teu kaharti ku adat lamun jalema adat teu muncul wareg itu mesti tutung nalika antel jeung seuneu teu kaharti lamun antel jeung seuneu tutung teu kaharti ku naon ku adat ulah nyebut teu kaharti ku adat itu teu kaharti ku adat tah pang menyebutkeun teu kaharti ku adat nalika sulaya jeung adat eta napi mesti aya teu kaharti ku adat dina eueuhna. Tah matak ditetepkeun ayana oge ku pedah parantos remen kapecakna sah sulaya jeung hanteu aya tapakna sah sulaya. Cara netepkeun mesti ayana tutung dina barang anu kana seuneu tepung. Engko jeung seuneu tepung tapi teu tutung khawaripun dina adat. Lawan netepkeun mesti ayana montok dina barang anu kana gemuk adat. Eta nu disebutkeun wajib adi. Jadi wajib adi kumaha? Mesti aya teu kaharti mesti aya montok dina pare nalika adat jeung gemuk, mesti aya tutung dina suluh nalika adat jeung tamahan, mesti aya wareg dina patuangan nalika lebat nalika lebat tuangan. Lain nalika lebat patuangan. Manya patuangan asup kana patuangan. Jeruk makan jeruk. Eta teh sasulaya. Kumaha sasulaya sanajan adat jeung seuneu tutung eueuh. Sanajan adat jeung gemuk montok eueuh. Sanajan patuangan dieusian tuangeun wareg eueuh sasulaya. Jeung mising dina ayana ge wareg teu aya tapak adat, teu aya tapak sangu, teu aya tapak dagang, teu aya tapak gemuk, teu aya tapak seuneu, sadayana ge tapak damelna Allah.
Cara netepkeun mesti eueuh tutung dina barang anu kana seuneu tepung. Anu kana seuneu tepung eta mustahil. Mustahilna cek naon? Cek adat. Teh mustahil cek adat mah mesti eueuh teu kaharti lamun aya. Cara netepkeun mesti eueuh tutung dina barang nu kana seuneu anu kana seuneu tepung. Engko tepung jeung seuneu tapi eueuh tutung, mustahil cek adat. Da cek adat mah nalika seuneu adat jeung suluh kudu naon? Tutung. Hiji deui ngaran weunang cek adat nu kaharjeun na ayana jeung eueuhna kapikireun. Katilu jaiz adi aya jeung eueuh duanana kaharti. Mana upeda parantos remen kapecakna sah sulaya jeung henteu aya tapakna. Ditetepkeun weunang ditetepkeun kaharti aya jeung kaharti eueuh pedah minang we kapecakna. Dicontohan musonif cara dagang aya rugi aya untung. Nyali geus biasa rugi ge teu jadi bingung. Eta teh weunang cek ada. Arek dagang untung kaharti, arek dagang rugi kaharti, geuning rugi ge kaharti dina dagang, da minang kapanggih na loba nu dagang rugi. Eta geus biasa rugi dagang. Tak lamun anjeun henteu biasa mangih rugi dina dagang, mending tong dagang. Da dagang marasikona dua apa? Mun teu untung rugi, mun teu rugi ngan teu kabejakeun jelema niat abdi dagang sejam milari rugi teu aya. Di mana-mana ge dagang mah sejam milari untung. Nu leuwih alus mah abdi dagang sejam milari ridona Gusti. Eta nu halus. Abdi bobogohan sejam milari ridona Gusti Allah. Kalau mun gubernurna Gusti Allah. Hartina lamun abdi bobogohan sejam milari ridona Allah mising teu tulus kawin ge alhamdulillah. Berarti ridona Allah teh ku teu tulusna kawin. Ieu mah meni kudu. Pokona mah lamun aing teu tulus kawin rasa moal payung ka sasaha sih. Jumpa saya. Tenang we awewe Siti Khadijah dia nikah ka Nabina 40 tahun. Kayaknya 40 tahun hayang kawin. Da mising dihayang-hayang ge alun dihayangina moal ieu nya. Moal bisa request ka alun. Hartina mising urang request ka pangeran alun dihayang moal dicumpona. Kade moal matak nuturkeun ka hayang Allah kana ka hayang urang moal. Kitu mah lemah Allah. Da Allah teh dipenta apaleun kana ka hayang aing nganteur kana ka hayang ulah ge. Ieu meni bager cenah Allah nganteur ka hayang urang ge. Memeh maneh hayang ge Allah geus arek nganteur. Kitu mah anjeun teh boga tanaga begitu. Asana teu meunang jasa, leungitkeun diri, maka jasa-jasa nu dina leungit meuleungit. Kunaon urang panang aku jasa? Ditekadkeun aya urang teh tidak. Hukum adat eta wajib dihormatna. Perhatikeun. Hukum adat wajib dihargaan. Hukum adat wajib dihormat. Mun teu dihormat jabariyah ngaranna. Mun urang teu nghargaan kana adat jadi jabariyah. Cik adat jelema nalika lehor nolol dikumahakeun. Dising-sringkeun. Lain di dahar mah. Adat jelema nalika lehor nonton dising-sringkeun. Lah nonton lagi ku aloikeun. Jabariyah lagi. Tentang adatnya wajib dihormat ya. Maha wajib dihormat ya. Sok ngalaksanakeun adat anu manfaat pikeun diri, tinggalkeun adat anu madarat kana diri. Cek adat ieu matak madarat kana diri, tong dipigawe. Cek adat ieu matak manfaat kana diri, laksanakeun.
Kade adat pek pigawe wajib hukumna dihormat. Nu manfaat wajib dipigawe, nu madarat wajib ditinggal. Cek adat wajibna teh wajib dipigawe ngan haram ditekad. Hartina sok sanajan migawe dimanfaatkeun cek adat tekadkeun ieu napakanana lain ku adat kabeh ge ku Gusti Allah. Arek beres tekad. Ahli sunnah ngaranna. Dawuhan Gusti Allah dina Quran, laha manfaat pikeun diri Mang Asep. Naon mah perkara kasabat nu migawe Mang Asep kana mah. Mang Asep migawe alus, manfaat ka Mang Asep cek ada. Padahal lain alus nu ngadatangkeun manfaat, lain damal alus nu ngadatangkeun manfaat, tapi damal Gusti da Asep oge migawe alus depan Allah nu ngabisa teu mana. Mata moal aku meunang aing. Malah aku menang deek moal laha makasabat wa alaiha makasabat jeung madarat kana diri nona perkara iktasabat anu nyuprih nu migawe anu ngasab eta diri kana emak nya urang migawe pagawean goreng akibatna kitu madarat ka diri urang ceuk ada amal hade manfaat kana dirina amal goreng madarat kana dirina. Hukum adat sok dianggo dadasarna ku hukum syara pek bacakeun ayatna. Hukum adat sok diangge dasar ku hukum syara mana Qur'anna wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Tong dibagkeun maraneh kabeh bi aidikum ila tahlukah kana pirang-pirang diri maraneh kabeh. Aidi tetangan tina yadun. Tapi makna nama tangan majuz murad nama kul. Ieu mah juzun ba'dun minal kulli. Leungeun mah nu dimaksud mah diri urang. Wala tulku tong dibagkeun arajeun kabeh. Bi aidikum kana pirang-pirang diri arajeun kabeh ila tahlukah kana karuksakan. Matak hartosna haram maraneh teh nibagkeun kana diri dinu jadi karuksakan. Dalil nanti yang adat dilapakan eta wajib hak adat dihargaan. Didalilan ku Quran. Dalil Quran ame urang ngahargaan kana adat. Ayeuna dalil Quran di wae yen adat sanajan dipigawe teu pakan. Mana ayatna Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Jadi nu disebut ahli sunnah wal jamaah teh nu ngajampu antara adat jeung akal. In umkinal jamu pajumi'a jika kongang kita kumpulkan kita adopsi maka wajib kita adopsi. Ayat laha makasabat pikeun dina adat, ayat Allahu khalaqakum wa ma ta'malun pikeun dina akal wilayah akliyah. Laha makasabat hargaan. Allahu khalaqakum wa ta'malun tekadan. Geus kitu. Laha makasabat hargaan. Allahu khalaqakum wa ta'malun tekadan. Karek jadi jelema anu ahli sunnah wal jamaah. Hartosna Allah ngadamel ka maraneh jeung ngadamel pagawean maraneh. Deui dalil nakuli adat dinapakan surat Tobat 50 dina Quran. Bisi kurang keneh. Dalil nakli menang pindahkeun dina Quran surat Tobat. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana. Adat teu napakan kul bejakeun ku anjeun Muhammad. Kasah Gusti, kasah kabeh jelema. Naon kudu dibejakeun la yusibana. Moal matakeuna ka urang salera. Illa ma kataballahu kecuali perkara anu geus mastikeun Allah kana mah lana pikeun urang salera. Tidak akan terjadi sesuatu kepada kita kecuali yang telah ditetapkan oleh Allah. Walaupun kena ka urang, urang menang musibah, geus ditetepkeun ku Allah di tajis kodi. Urang menang nikmat, geus ditetepkeun ku Allah di tajis kodi. Lain anyar jan, lain anyar. Ngan urang apalna anyar, barang kejadian oh iya nu disebut musibah. Itu. Ngajak sina barali ka pangeran kalau diberi musibat teh. Moal aya nu keuna ka urang kabeh angin anu tos dipastikeun ku Allah. Pastikeun kabeh ku Allah.
Tong bingung. Ieu mah bingung kawin moal sakali deui ngahina Allah. Ngahina Allah aja. Mana mah ironi anu ajit tauhid ka Allah ngeceh dan teu kajengan. Ngahina Allah, aing beunghar moal ngahina Allah. Aing mun kawin bisa maraban ka majikan, ngeceh Allah. Mama goreng maraban ka majikan. Allah. Ih, kapan cenah urang kudu nyareat. Nyareat wajib dipigangan, lain kudu jadi patekadan tapi karipu awak. Ribu. Dan ribu majang mikir, ari awak salse, ari pikiran, lulumpangan ya capek. Mending keneh awak capek tapi pikiran nyalse. Kunaon panas nyalse pikiran sabab ingatna ka Gusti. Keun awak nu capek. Nu ngarasakeunana rasana eta marasa tabii nu ngarasakeun capek mah ya. Akal tabii nu ngarasakeun capek. Akal rohani mah moal capek. Akal gorizi minimal moal capek bakal tumbuh sama. Jadi nu ngarasakeun capek mah tabeat jasa. Akal nu balik kalau mah moal capek. Ieu moal poe hees balas nyalse tapi pikiran ripuh stres. Nyali. Isuk-isuk hees nepi ka sore nepi ka kalimat salat lohor. Barang hudangan masalah jeung masalah jeung kabogohan pasea jeung pasea. Eta awak nyalse pikiran capek di situ. Beh dieuna setru ka dituna edan. Siap dia. Sing jadi pekerja keras isuk-isuk aing kesangkeun aya lapang tinggal nguliling di lapang. Jadi ngopi gawe. Ini mah waktu TBA dipakai pikiran kebau ngahuhuleung sieun ku batu sieun teu tulus kawin nu aya teh kasieun unggul sing tenang sing sanse sieun mah teu meunang ridona Gusti eta nu kudu sieun dibenduan ku Allah. Ieu mah teu kaum gawean teh dibalesan ku checklist geus biru tapi ngabalesan henteu cukup nenek moyang urang nu dijajah ku Belanda cukup urang mah nepi ka dijajah ku awewe adat sah sulayana wallahu a'lam.